ثم إلى زيناه ثم إلى زيناه ثم إلى ثم إلى إلهي غفر الله ذنوبهم ورحمهم الله تعالى. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم لا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. صدق الله العظيم وصدق رسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. الحمد لله رب العالمين.
ngahaturkeun nuhun ka guru urang sadayana anu parantos mimpin hadiah. Mudah-mudahan awasan-awasan urang ieu sing didugikeun ka ahli kubur urang sadayana. Amin amin Allah ya rabbal alamin. Kanggo acara salajengna nyaeta pangaosan inti bade disanggakeun ka guru urang sadayana kersana Kang Ustad Ismail Saleh sumangga waktosna dihatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhumah wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'sumah. Rabbana atina min ladunka rahmah wa hayyi lana min amrina rasyada ma ba'du. Hadratul mukarramin, para bapak jamaah pangosan hormateun pribados tur pamugi dimuliakeun ku Gusti Allah. Sumangga urang sanggakeun rasa syukur sinareng puji urang sadayana ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Anu alhamdulillah kalayan takdirna urang tiasa pakempel di tempat dina raraga ngalaksanakeun amal ibadah pangaosan. Mudah-mudahan ya amal ibadah pangaosan urang sing ditampi ku Gusti Allah aya dina ridha rahmat tur magfirahna amin ya rabbal alamin. Shalawat sareng salam pamugi salawasna kasanggakeun ka panutan alam buktosna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oge ka para keluargina, ka para sahabatna sareng sadaya umatna. Kalayan disarengan ku barakahna tina ieu pangaosan. Mangga urang tawasulkeun tur ngadoa ka Gusti Allah. Nu kahiji mudah-mudahan yuswa urang sadaya sing dipanjangkeun ku Gusti Allah bare sehat wal afiat ugi ka akhir hayat tur diangge taat. Nu kaduana mudah-mudahan rezeki urang sadaya sing dilancarkeun dijembarkeun ku Gusti Allah nu halal bari barokah. Katilu mudah-mudahan sada keluargi katurunan sareng wargi-wargi urang sadaya sing disarolehkeun ku Gusti Allah. Kaopat mudah-mudahan segala rupi maksad sae urang sadaya sing dihasilkeun ku Gusti Allah. Anu kalima mudah-mudahan dina waktosna urang sadaya tutup yuswa pamugi sing ditetapkeun iman Islam kalayan maut husnul khotimah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah. Wa ila hadratil habibi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid dharain. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika sareng etanya kitu deui baitul mal. Al malu ari harta, al mauqufu anu diwakafkeun, ala a'malil birri kana pirang-pirang amal kahadean, wal musa sareng anu diwasiatkeun naon bihi mal, awil manduri atawa anu dinadarkeun naon lahu mal. Eta laisa lain naon mal, eta kal ujroti tetap seperti buruhan, wal ju'li sarang upah. Intaha parantosan qaul Ibnu Taimiyah. Intaha parantos naon qaul Ibnu Taimiyah.
Qala parantos nyaryo saha Al-Harisi Imam Al-Harisi fal qailu maka ari nu nyariat anu nyaritakeun atawa nu matwakeun bil man'i kana henteu meunang min akhdil ujrati tina nyokot buruhan ala nau'il kurbi kana rupana ibadah eta layamna'u henteu ngahalang naon qail min akhdil masyruti tina nyokot anu disyaratkeun fil waqfi dina wakaf wa amal amanatu sareng anapun ari amanah eta fahiya maka ari amanah eta at-taharatu suci batinan dina jerona batin de jero jiwa anil fiski tina fasek wal kabairi sareng pirang-pirang dosa gede wal israri sareng ngalanggengkeun alas sogo iri kana pirang-pirang dosa leutik. Bismillahirrahmanirrahim. Sakumaha anu tos kalangkung saminggon kapengker janten imam teh kudu ikhlas. Gambaran ikhlasna henteu ngarepkeun kana diburuhan dina ngimamanana. Ieu teh menurut fatwana ulama-ulama mutaqaddim, ulama terdahulu nyaeta ulama anu 400 tahun setelah hijrah aya nu di masa eta. Tapi saur ulama mutaakhir mah kenging. Ulama mutaakhir teh ulama anu masa hidupna setelah 400 tahun satos hijrah. Nya kitu satenan upami darurat nah dina kayaan terdesak. Nya jalan tengahna latas al wala taruda. Henteu ngahajamenta, henteu nolak lamun dibere. Tapi menurut versi ulama mutaqaddim mah nya kitu eta teh henteu sae. Dina kitab Ihya Ulumiddin sakumanu kamaklum kitab Mau'izatul Mukminin teh intisari atau ringkasan kitab Ihya. Tahdina kitab Ihya Ulumiddin Imam Ghazali nyebatkeun kieu. Imam Ghazali keneh nyebatkeun kieu. Fa in akhadha rizqan min masjidin upami eta imam teh nampi rizki wasilahna ti masjid ya katakeun diburuhan. Qad wuqifa alaman yakumu bi imamati anu mana eta rizki teh anu diwakafkeun keur ngimaman masjid. Au minas sultan atawa kenging rizki nu wasilahna ti pemerintah. Mun zaman kiwari mah aya di Karawang mas jenis hendak urangnya gitu. Insentif kangge guru gitu, insentif meureun kangge imam. Au ahadinnas atawa ti saha wae salah saurang jalmi pala yuhkam bitahrimihi maka henteu bisa dihukuman haram. Pala yuhkam bitahrimihi henteu bisa dihukuman haram walakinnahu makruh ngan tetapina makruh. Ya, makruhna naon coba alasan makruhna? Alasan makruhna jadi seolah-olah melakukan amal sae teh mesti aya bayaranana. Padahal eta henteu hukum haram nya kenging tapi makruh. Wal qaraah fil faraid asyad minha fit tarawih. Kamakruhan dina masalah ngalaksanakeun kaparduan pan salat berjamaah pardu ta.
Makruhan dina ngalaksanakeun kaparduan eta leuwih banget makruhna dibanding fit tarawih kamakruhan dina ngalaksanakeun pasunatan. Jadi pasunatan contoh tarawih. Misalkan aya imam anu ditugaskeun mimpin ngimaman tarawih tuluy diburuhan. Berarti eta imam teh mimpin salat sunat katakeun tarawih. Aya imam anu mimpin salat berjamaah dina salat fardu atau jumatan teras dipasihan buruhan. Berarti eta imam teh ngimaman salat anu wajib. Perbandinganana persamaana sama-sama makruh tapi perbandinganana kamakruhan ngimaman diburuhan dina salat fardu leuwih banget makruhna dibatan ngimaman salat berjamaah dina salat sunat. Tapi henteu dugikeun ka derajat haram makruh. Wa takunu ujratan lahu tuh bahkan saur Imam Ghazali ieu teh eta teh kalebet buruhan. Nah, Imam Ghazali ge walaupun di permulaan kalimatna bi alla ya'khuda nya bahasa anu tos kalangkung pa bi alla ya'khuda alaiha ujrah entong ngarepkeun buruhan, tapi Imam Ghazali nyebatkeun deui di ina ihyana wa takunu ujrah lahu eta teh buruhan. Jadi Imam Ghazali ge lentur eta buruhan kenging ala mudawamati ala huduril maudii kana dawamna kana disiplina ngahadiran tempat berjamaah wa muraqabihi masolihil masjid masolihal masjid jeung manehna mendekati amal maksudnya ngalakukeun amal ibadah dina raraga ngurus masjid ngamakmurkeun masjid ku cara mimpin salat berjamaah fi iqamatil jamaati dina ngalaksanakeun berjamaah. Tah jadi upami teh mah eta teh kalebet ujroh dipasihan ku pengurus atau ku siapapun eta pengurus masjid ku pemerintah kan sok aya nya insentif bagi merebot tos aya ayeuna konon di sapalih daerah muadzin tos aya gitu. Tah eta lamun kalebet ujroh lamun kalebet buruhan teh ka pedah alasanana anjeunna sering ngamakmurkeun masjid ku cara ngalaksanakeun berjamaah la ala nafsi salat lain buruhan salat lain dapiraku urang salat keur sorangan laha maka sabat walaiha maktasabat salat keur urang nya piraku urang di buruhan keneh emangna murang kali ayo jang awoh bahasa netepan engke dipasihan tapi aku gitu tak jadi pamita mah aya imam di buruhan anu adan di buruhan bukan karena adana bukan karena salatna da eta mah individualnya masing-masing tapi karena dawamna ngamakmurkeun masjid ku cara berjamaah jadi ujung-ujungna mah kenging lah masalah ngaburuhan imam teh saur Ibnu Taimiyah ta ieu mah kalimat nu ieu dina mulai qala Syekh Taqiyuddin dugikeun ka kalimat min ahdil masrut bil waqfi eta mah tambahan nu aya di dalam kurung eta mah tambahan ma bainal ma'kufaini minan naqli anil Imam Ibnu Taimiyah rahimallahu min ziyadatina alal asli nu di antara nu di dua curek dua kurung eta mah tambahan saur sa Jamaluddin Al-Qasimi saur Syekh Jamaluddin eta mah ditambahan ku abdi keteranganana nyelipkeun fatwa Ibnu Taimiyah saur Ibnu Taimiyah ma yukhadu min baitil mal palaisa iwadon wa ujrotan upami teh mah ieu saur ulama mutaqaddim kan saur ulama mutaqaddim mah kapungkur kunaon imam teh teu diburuhan teu sae diburuhan sabab kapungkur imam tu aya alokasi khusus ti kas negara di Baitul Mal kunaon ayeuna dimenangkeun sabab imam-imam zaman kaayeunakeun teu aya khusus nya teu aya khusus
subsidi itu pemerintah makana dimenangkeun tah lamun teh mah kas negara ngaluarkeun nominal artos kangge masihan ka imam laisa iwadon wa ujrotan eta mah lain iwad lain gaganti lain buruhan naon bal rizkun lil aanah ala taat saur Ibnu Taimiyah eta mah rizki keur ngabantuan kataatan lain buruhan gitu bahasana jadi memuliakan profil imam walaupun ieu kas ada negara masihan bantosan nya kanggo imam kanggo nu adan lain buruhan mulyana salat jamaah salat mulyana kumandang adan teu bisa diukur ku materi eta mah rizki keur ngabantuan dina kataatan nya kitu deui wa kadzalikal mal al mauqub ala a'malil birri wal musabihi awil mandurlah laisa kal ujroh wal cu'li nya kitu deui harta anu diwakafkeun ala a'malil birri kana ngalaksanakeun pirang-pirang kahadean istilah wakaf khairi wakaf anu diperuntukkan kangge gerakan-gerakan keagamaan gerakan-gerakan kasaean wal musabi oge anu diwasiatkeun misalkan wasiat tuh keur imam sebagian awil mandur lah atau anu dinadarkeun urang manadar lamun hasil maksud tuh imam anu rek dipasihan misalkan eta oge laisa kal ujroh wal jumli eta ge henteu bisa disederajatkeun jeung buruhan makanya bahasana kieu supaya mantesnya entong bahasa buruhan lah bahasa santri mah bisaroh ieu mah pangbibingah we kaemut dari nu ngamina buruhan mah kudu sebanding dengan masyarakat al ujroh biqarril masyarakat buruhan mah kudu sebanding dengan kacape eta jalmi dugi ka nalar Qur'anna mun capek eta teh dugi ka katalar Qur'anna di buruhan sakitu teu imbang masing mang puluh juta ge entong bahasa buruhan lah teu mantesnya teu mantes jadi seolah-olah ada pimpinan ada bawahan atau ari buruhan tong bahasa buruhan lah saur Ibnu Taimiyah mah nyata mah rizki keur mantosan kataatan lah bahasa ieu mah artos kaemut kadeudeuh yang bahasa santri mah bisaroh lah bahasa santri mah tong disebut buruhan tah jadi kitu kenging cenah upami imam bisa ngambil ti harta anu diwakafkeun urang sambungkeun dina konsep kitab Fathul Mu'in saumpamina suatu masjid kaduh aset wakaf entah itu sawah entah itu perkebunan naon we misalkan eta kenging teu upami sepersekiana dianggo muruhan imam muruhan anu adan kenging teh saur dina kitab Fathul Mu'in disebutkeun wa yusarrafu ray'ul mauqub alal masjid mutlaqon au ala imarati fil bina penghasilan anu diwakafkeun katakeun penghasilan sawah anu diwakafkeun ka masjid eta mah bentuk wakafna teh wakaf mutlak istilah wakaf ka masjid teh hiji wakaf mutlak kadua wakaf imaroh disebutna teh nu katilu wakaf masolih naon ari anu disebatkeun wakaf mutlak ka masjid ae min ghairi taqyidin bi kaunihi li imarati lima salahatin mutlak jadi anu ngawakafkeun ka masjid teh teu aya bahasa kieu ieu wakaf keur pembangunan anu keur pembangunan masjid ieu wakaf keur operasional masjid teu aya kalimat kitu
atau saya mun wakaf teh urang wakaf ka masjid sawah misalkan 1 hektar eta disebutna wakaf mutlak. Di nu kadua wakaf ka masjid teh aya anu disebutkeun wakaf imaratul masjid. Naon wakaf anu kalebetna imaratul masjid nyaeta sagala kabutuhan masjid anu berhubungan jeung fisik masjid. Wakaf pikeun sagala kabutuhan masjid anu berhubungan jeung fisik masjid. Naon contona? Seperti keur pembangunan masjidna, pembangunan fisik masjid, kaasup pager, bahkan di dieu mah kayak paina di kalimat Arabna disebutkeun ngecat bisa. Sagala kabutuhan kabersihan masjid jeung peralatanana misalkan butuh sapu, butuh alat ngepel jeung gaji anu bebersih eta peruntukanana. Wa yusarrafu ray'ul mauqub 'alal masjid mutlaqan, penghasilan anu diwakafkeun ka masjid secara mutlak. Kumaha tadi secara mutlak teh henteu dibahasakeun ieu wakaf kangge anu masjid kang henteu urang tah abdi wakaf keur masjid. Eta kumaha alokasinana? Alokasina kangge naon wae nya tahu seperti tembe. Pokona mah nyaeta pil bina keur pembangunan masjid walau limunarati sok sanajan menara masjid ngadamel menara masjid ngeblenong bisa tah dicandak tina aset wakaf nuana si wakif nate bahasana kitu abdi ngawakafkeun tah ka masjid henteu aya bahasana naon deui eta disebut wakaf mutlak. Bisa tah kangge ngabangun masjid atanapi munarana. Wapi tajsis oge keur nembokna bisa nembokna batana. Amu wasal ngadamel tarajena. Wapi ujrotil qayyim. Wapi ujrotil qayyim oge bisa oge dipake keur buburuh muruhan jalma nu bebersihna. Ya katakeun munena merebot nya. Anu merasa anu bebersih di masjid tah eta wakaf anu eta wakaf mutlak bisa diperuntukkan ke kanggo eta. Ya, kanggo eta bisa. Anu kadua aya wakaf imaroh. Tadi teh imaroh teh segala kebutuhan masjid nah, bisa. Jadi wakaf mutlak jeung wakaf imaroh kelasna sami. Kumaha kelasna sami teh? Kangge urusan fisik masjid. Oge kanggo bebersih masjid, alat-alatna, sapu, alat ngepel, nyembureun sabun paranti enak. Pokoknya urusan kebersihan masjid, oge kanggo muruhan anu bebersihna. Wakaf mutlak, wakaf imaroh berlaku di dinya. La muadin wal imam wal husri wadini teu meunang dipake muruhan nu adan jeung nu ngimaman. Teu kenging dicandak di dinya tah. Upami wakaf mutlak jeung wakaf imaroh teu kenging kangge muruhan imam oge kangge muruhan anu adan karpet oge misal karpet tong di dinya. Waduh nih minyak teh zaman baheula ayeuna mah minyak penerangan lampu mun ayeuna mah keur bayar listrik tong dicandak tadi dinya. Tapi punten ieu ihtilaf kene ke kapayun Imam Nawawi bahasana tajdidul qaul nganyar-nganyar qaulna ke kapayun aya deui. Nah jadi wakaf mutlak atau wakaf imaroh teu kenging diperuntukan kangge muruhan nu adan atawa anu ngimaman. Aya deui anu disebut wakaf masolih. Masolihul masjid. Naon anu disebut wakaf lil masolihil majlis masjid nyaeta sagala kabutuhan masjid anu berhubungan jeung kapentingan masjid. Beda lain fisik ieu mah nya, lain fisik. Ieu mah
nu patali dengan kepentingan masjid. Nah, bisa fisik, ya kan fisik ya bisa. Kan hari tadi mah saklek fisik, urusan kepentingan yang lain tidak. Gitu. Ieu mah bebas, bisa fisik atau keperluan anu sejen. Naon di antarana seperti meser karpet, tuh karpet masjid kurang, balikeun. Di aset wakaf, wakaf masalihul masjid, kangge operasional mun bahasa urang mah nya. Operasional masjid itu. Kangge lampu tuh lu lampu pegatu. Di mana dicokotna? Eta di wakaf. Wakaf ke operasional masjid. Bisa oge maaf. Zaman kiwari speaker fisik atau kepentingan masjid? Kepentingan masjid. Bisa tah. Tuh toana geus ruksak, beli di dinya. Bisa. Kaasup hidangan susuguh keur jamaah lamun aya acara. Ya. Ieu masjid kayakeun muludan ya. Di mana danana? Cokot dina wakaf. Wakaf naon? Masolih, kepentingan masjid. Tah, upami wakaf masolih ieu mah illa ingkanal waqfu limasolihi payusarafu bidzalik, kecuali eta wakaf teh keur wakaf masolih masjid, wakaf keur anu bertalian dengan kepentingan masjid. Eta payusarafu bidzalik bisa dipergunakeun keur minal muadzin, muruhan nu adan, wal imam, muruhan imam, wal hasri, muruhan hasri teh meser karpet, waduh nih minyak zaman baheula mun ayeuna mah pulsa listrik atau reken tagihan listrik nu karitu. Tah jadi punten upami teh mah hayang bebas ngagunakeun nya ameh tuh ieu teuing teu mengikat teuing. Nu penting mah nu disebut wakaf teh kan si wakif pahalana ngocornya selama diguna. Ketika akad ngawakafkeun teh mending cenderung kana masolih ye. Misalkeun si Pulan Pak Abdullah bade wakaf ka masjid, misalkeun Darul Muttaqin, abdi wakaf ieu sawah nu legana 1 hektar ka Masjid Darul Muttaqin, wakaf kangge kepentingan masjid, mangga bebas eta mah. Bebas. Itu masjid perlu eta tah nembok belah ditu orang-orang supaya dilegaan yang pembatas di bisa. Itu tuh arek lebaran. Itu imam can kabere bisa. Itu tuh lampu parum bisa. Ieu tagihan listrik can dibayar bisa. Tah wakaf numpang bebas-bebasna ieu. Jadi ketika ngarahkeun wakaf teh punten, ieu wakafna wakaf naon? Komo abdi mah teu ngalartos kieu we nya. Wakafna wakaf masolih kangge kepentingan masjid. Bebas eta mah pake naon wae. Pan wakaf mutlak mah teu meunang kecuali keur fisik. Ya, teu meunang kecuali keur fisik. Tah jadi mun diarahkeun wakaf teh kitu urang ge mangga nya misalkeun keur fisik masjid na mana deui rek dibangun nanaonna deui kecuali tuh imamna butuh anu pan ari masolih mah bisa. Tuh. Tapi ya ikhtilaf kene. Ya. Wa ma dakartuhu min annahu la yusarraf lil muadzin wal imam fil waqfil mutlak. Anu disebutkeun ku abdi nyata pengarang Fathul Muin, naon anu disebutkeun ku abdi teh nya eta wakaf teh teu meunang pikeun muruhan nu adan jeung imam, eta teh wakaf mutlak. Wakaf mutlak. Huwa muqtado mana qalahu Nawawi fi Raudhah Anil Bagawi. Ieu ge Sohibu Fathul Muin, pengarang kitab Fathul Muin ge berdasar kana nukil dina fatwa na Imam Nawawi dina kitab Raudhah. Imam Nawawi nukil ti Imam Bagawi. Jadi Imam Nawawi nyandak pendapat Imam Bagawi bahwa wakaf mutlak mah teu meunang pake muruhan nu imam jeung nu adan. Kapayuna
benten deui tah fatwa Imam Nawawi keneh lakinnahu naqala ba'dah an fatawil Ghazali tapi Imam Nawawi saatos matwakeun bahwa wakaf mutlak teh teu meunang pake muruhan imam teu meunang pake muruhan nu adan teh saatos eta teh dirubah deui mun undang-undang mah diamandemen dirubah deui ta nu tadina wakaf mutlak mah teu meunang pake muruhan nu adan teu meunang pake muruhan imam saatos nyandak fatwa Imam Ghazali annahu yusarafu lahuma meunang ketak eta wakaf mutlak teh dipake muruhan imam dipake muruhan anu adan saatos ngutip pendapat Imam Ghazali berarti dua satu jalmi beda sumber salah satu jalmina Imam Nawawi sumber pertama anjeuna ngutip di pendapat Imam Bagawi wakaf mutlak wakaf imaroh teu meunang pake muruhan anu adan oge teu meunang pake muruhan imam tapi setelah naon nyandak kutipan ti fatwana Imam Ghazali menang ketak ayeuna mah bahkan di dia disebutkeun wahwa al aujah pendapat anu ku Imam Nawawi dimenangkeun anu bersumber tina fatwa Imam Ghazali nyaeta ngameunangkeun wakaf mutlak bisa dipake muruhan imam atawa muruhan anu adan jadi anu mah kieu tapi wakaf ka masjid ya wakaf naon lah teu ngalarti urang mah wakaf weh gitu teu ngalarti lah urang mah wakaf we lah wakaf keur masjid ulah saep teuing ku anak jeung ku turunan tah Imam Nawawi kene berpendapat berdasar fatwa Imam Ghazali menang ieu pendapat nu leuwih sahih jadi dimeunangkeun nah jadi menangkeun tuh Imam Ghazali anu berpendapat jadi Imam Ghazali ngameunangkeun nu adan nu imam diburu bahkan bisa dicandak dina wakaf nu mawi nembe di logat bahasana saur Imam Al-Harisi palqail bin mal bil man'i min akhdil ujroh pendapat anu ngalarang kana nyandak buruhan ala nauil kurbi kana bentukna ibadah layamna min akhdil fasrut fil waqti henteu bisa ngahalangan ieu imam atau muadzin teh henteu bisa ngahalangan karena narima na buruhan nu dicandak tina wakaf eta mah terserah rek wakaf mutlak komo wakaf masolih mah kangge kepentingan masjid kumaha lamun dina koropak pan soalnya koropaknya pang koropak sok aya taeta koropak kumaha bisa tuh koropak pakai muruhan imam pakai muruhan nu adan jeung sagala rupa tergantung niat judul koropakna kumaha judul maksudna mah upami dina koropak upami hoyong bebas sebebas wakaf masolih kangge kepentingan masjid upami hoyong bebas eta koropak teh ulah di labelan sodakoh jariah pasoka di kotak ieu sodakoh jariah sodakohnya misalkeun tong di labelan sodakoh jariah naha margi saur sapalih ulama was sodakotul jariyah mahmulatun indal ulama alal wakfi sodakoh jariyah menurut para ulama menuju nate sederajat jeung wakaf kama qolahu Rafi'i seperti pendapat Imam Rafi'i berarti lamun wakaf mah walaupun tadi aya ikhtilaf pendapatnya Imam Nawawi keneh tapi wakaf mah tidak sebebas anu sanesna tah kumaha carana atos we entong di labelan jariah tos we nah bade kotak amal ke nya kotak amal ieu mah tapi entong bahasa jariah mah jadi saklek nya wasodaqatul jariyah mahmulatun indal ulama alal waqfi kama qalahu Rafi'i
seperti pendapatna Imam Rafi'i bahwa sedekah jariyah teh sebanding sareng wakaf. Bisi kurang bebas yuk ngagunakeunana. Geus we, ieu mah bilihnya. Bilih orang teh salah satu masjid teh meureun sumberna di antawisna sumber keuanganna teh meureun di jamaah. Nah Jumat, nah sadi dinten sok aya nu ngalebetan. Kos we kotak amal we supaya kangge naon? Itu rek aya acara, cokat pada boga koropak ieu. Itu rek acara anu candak, itu listrik candak, itu buruhan candak di dinya bebas jika masolih. Jika masolih. Nah, jadi simpulna sakumaha anu aya dina kitab Ismidul Ain. Ismidul Ain teh sisi na kitab Bugiyatul Mustarsyidin. Jadi saur dina kitab Ismidul Ain al mauquf alal masjid au ala masolihihi, perkara anu diwakafkeun ka masjid mutlak berarti teh nya anu ka masjid teu aya bahasa naon-naon, au masolihihi au ala masolihi atawa kangge kamaslahatan masjid yusarrafu minhu lil muadzin wal imam waduhni wa nahwihim alal mu'tamad, bisa digunakeun kangge muruhan nuadan, kangge muruhan imam, minyak mun zaman ayeuna matagihan listrik, meureun wa nahwim jeung saumpamana eta naon we eta mah alal mu'tamad, bahasana mu'tamad ye pendapat anu bisa dipakai sandaran. Berarti ieu pendapat Imam Nawawi nu kadua nyata anu berdasar tina nukil tina Imam Ghazali senada sareng dina kitab Ismidul Ain ge. Ismidul Ain teh sisina kitab Bugiyatul Mustarsyidin tuh. Bi khilafil mauquf ala imarati, beda dengan wakaf imaroh. Imaroh tadi wakaf imaroh teh naon nyaeta segala kebutuhan nu berhubungan jeung fisik. Tak eta mah anu berhubungan jeung fisik mah wakaf keur bangunan masjid mah la yusarrafu min syai'un lidalik, teu meunang pake muruhan imam, muruhan nu adat. Nya uwihan deui ieu mah supados eta pengalokasian wakaf teh sumarambah universal bisa ka mana wae. Ya ieu mah saha wae ieu mah nya. Bilih bade ngamaksad bade wakaf atos we cenderungna kana masolih kangge kepentingan masjid. Eta naon we yo bisa imaroh ya, bahkan wakaf mutlak ke abdi wakafna jenis naon ieu teu ngalarti lah urang mah penting mah wakaf kana wakaf lah teu ngalarti ulah sok diriet-riet lah cenah moal jadi yo ngancapna teh moal jadi oh geus lah candak pendapat Imam Nawawi nu kadua pendapat Imam Nawawi nu kahiji mah berdasarkan nukil ti Imam Bagawi mah teu kenging kangge imam kangge nu adan, tapi pendapat Imam Nawawi nu kadua nyata anu berdasar ti Imam Ghazali ngengingkeun sederajatna jeung masolih wakaf atasnya. Tak jadi imam ieu salah satu pondasi deui pendukung bahwa imam nu adan bisa dipasihan buruhan. Berarti uihan anu penerangan minggon kapengker nyaeta pendapat ulama mutaakhirin, sabab eta muadzin eta imam teh henteu naon teu aya alokasi khusus di kas negara di Baitul Mal. Atosnya ngatos kan saur di nomor katilu teh ngimaman teh kudu ikhlas jeung ngalaksanakeun amanah Allah. Tafsir penjelasan ikhlas nabe aina amanah Allah. Naon anu dimaksud ku amanah? Wa amal amanah fahiya at-taharatu batinan anil fiski wal kabair wal israr alas sogoir. Adapun anu disebutkeun seorang imam teh mangrupikeun pelaksana amanah Allah teh nyaeta fahiya at-taharatu batinan, jiwana batina sing suci. Suci ti mana? Anil fiski tina sifat
pasek teh nembongkeun teuing doraka teh dipertontonkan. Idi eta imam lain anu sok imaman geuning eta main gaple hareupeun batur satu. Idi eta hareupeun batur ngigel kudu eta nyawer sagala nembongkeun teuing kadorakaanana. Wal kabair nya komo dosa gede mah sing amanah ulah ngalaksanakeun dosa gede. Wal isror jeung ngalanggengkeun dosa leutik. Wal isror jeung ngalanggengkeun alas sogoir kana dosa leutik. Jadi imam teh idealna sanes kakuduan idealna imam teh tong katempo teuing dorakana atau tong ngalakukeun doraka gede atau tong ngalanggengkeun dosa-dosa walaupun leutik. Pertanyaanna kira-kira zaman kiwari aya teu jelema nu bersih walaupun tina dosa leutik? Ulah si eta mah doraka wae. Saha nya anu teu doraka di lemburnya? Yuk urang lamun bahasa Indonesian Idol mah urang ngayakeun acara naon audisi imam. Syaratna eta imam teh teu meunang doraka. Neong maaf lain teu aya ngan jarang. Nepi ka urang maot milari oge, nepi ka poe kiamat aya si ayanya tapi jarang. Hese mendakanana. Nya mangga saha sih anu teu doraka? Nyampe dawe dorakana nu katempo teu katempo. Nu mawi dina kitab At-Tabaqatul Kubra karangan Syekh Abdul Wahab Asy'arani. At-Tabaqatul Kubra teh kitab anu nyarioskeun 424 wali. Aya salah seueus wali jenenganna Imam Abu Ali Fudail bin Iyad atau nu sok kenal Imam Fudail bin Iyad. Saur Imam Fudail bin Iyad, man tolaba akhon bila aibin soro bila akhin. Man tolaba akhon bila aib saha jalma anu neangan dulur anu eueuh cacadna, eueuh aibna. Urang mah hayang boga dulur, hayang boga babaturan, kaasup hayang boga imam teh anu teu boga dosa. Soro bila akhin, manehna moal boga dulur. Orang yang mencari saudara yang tidak punya dosa, maka dia tidak akan punya saudara. Gitu bahasa lugasna. Sok pek teangan, maneh boga dosa teu? Boga. Moal bisa jadi babaturan urang. Aprak deui, milari jami anu teu aya dosa. Rarasaan mah seperti neangan jarum ditumpukan jarami. Memang nage sakumaha nu tos kapungkur didugikeun palebah pembahasan awal-awal bab imamah, bab jadi imam, hukumna makruh upami diimaman kuno pasek, kuno doraka, walaupun alim, walaupun seueur elmuna, ongkos seueur elmuna tapi kosok doraka. Sah teu salatna? Sah. Tapi makruh. Tapi nya makruh oke, kira-kira aya henteu? Imam anu sama sekali ari sama sekali teh dosa mah da sanes nabi sanes wali lah anu nu ieu we lah anu sakedik dosana nya duka dari eta mah urusan tersembunyi urusan eta mah aja berarti matak upami milari upami nampi keterangan ya dibulak-balik deui nya ideal mah kieu idealna mah sakumaha kapungkur dina kitab nih tuh jen di awas nya nukio itu ideal tapi sakir-kirana teu aya nya kumaha atuh nya paling oge lah anu teu nemen teuing lah dorakana teu nemen teuing sana itu si Akmal nemen teh kana doraka ari ieu ya si osok si doraka tapi dibanding si Amar ada leung si eta si ieu jadi candakna akhopud dororoin anu paling sedikit mafsadatna gitu madaratna tanu mawi mangga we pilari ya, saha anu teu gaduh dosa zaman kiwari
dosa leutik, dosa gede, nya dosa leutik tapi dianggerkeun nya eta ge henteu amanah sih salaresna mah. Tah dina urusan dosa teh jelas ari dosa teh wiwirang jelas. Sawur abdi ngutip dina kitab Is'adur Rafiq Syarah Sulam Taufik. Kasauran Imam Awam bin Hausyab namina teh. Arba'un ba'da dzanbi syarrun minadz dzanbi. Aya 4 rupa anu leuwih goreng tina perbuatan dosa. Nuju mah dosa teh goreng, ieu nu 4 ieu leuwih goreng tina perbuatan dosa. Arba'un ba'da dzanbi syarrun minadz dzanbi. 4 hal setelah perbuatan dosa jauh lebih jelek dari perbuatan dosa itu sendiri. Naon nu 4 teh? Nu kahiji al istisgor. Naon istisgor teh? Istisgor teh nganggap leutik karena dosa. Nganggap sepele karena dosa. Dosa jelas gorengnya, dosa jelas perkara henteu sae. Tapi upami jalmi ketika berbuat dosa teh bae ieu mah da dosana ge dosa leutik ieu. Nu penting mah henteu ngalakukeun dosa gede. Tah misalkan kitu. Eta namina istisgor namina teh. Dina sapalih keterangan nyebatkeun saur Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A'zamud dunub indallah asgoruha indannas. A'zamud dunub indallah. Panggede-gedena dosa mungguh Allah. Dosa yang paling besar menurut Allah asgoruha indannas, anu dianggap leutik ku urang. Ya, ini ngalakukeun eta we bae. Da ieu mah dosa leutik. Dosa jelas perkara goreng. Tapi lamun dianggap leutik jadi goreng, jadi leuwih nemen gorengna, keur mah goreng jadi tambah gorengna. Anggap sepele karena dosa. Sahabat Ibnu Mas'ud nyebatkeun innal mu'min yaro dunubahu ka'annaha fi asli jabal yakhofu ayyaqo alaihi. Inna mu'min yaro dunubahu ka'annaha fi asli jabal. Jalmi mukmin mah nganggap dosa teh seperti sagede gunung. Urang ye cicing dipayuneun gunung nu ageung. Tah jiga kitu. Ya khofu ayyaqo alai, sok sieun urang teh nabrak eta gunung. Jadi jalma mukmin mah dosa teh sadayana teh aya dosa leutik, dosa gede diangkon gede we pokona mah. Tapi sabalikna wa innal fajir yara dunubahu kadubabin waqa'a ala anfih. Jalma fajir mah jalma tukang doraka yara dunubahu kadubabin, nganggap dosana teh jiga rametuk, jiga laleur. Waqa'a ala anfih nu cicing dina irungna. Pami rametuk, reungit, laleur, eunteup dina pangambung urang. Gampang teu pangusirna? Gampang. Ngigeugeun beungeut urang ge mangkat. Niup, kitu ge mangkat. Dah, cetek dosa leutik ieu. Tah upami jalmi ngalakukeun dosa, oh, gini ngeureuyeuh wae. Eureun can eureun bae da ieu mah dosa leutik. Goreng, leuwih goreng tibatan dosa. Nya jelas mah dosa mah goreng ditambih nganggap bahwa dosa teh leutik. Naudzubillah min dzalik. Hiji, nu kadua dina urusan dosa. Arba'un ba'dadan bisyarru minadan bi teh nyata nu kaduana igtiror. Igtiror teh terlena dengan ampunan Allah. Terlena dengan ampunan Allah teh kieu ya, Pak. Terlena dengan ampunan Allah teh kunaon ngalakukeun dosa? Nyantai we atuh, riweuh-riweuh teuing. Pan Gusti Allah mah jembar
Hampura tinggal sholat tobat kamu bari ceurik mah beres urusan misalkan gitu beres urusan tak itu disebutna igtiror numawi dina kitab Tanbihul Muktarin kalimat wa amma gururul usat minal mu'minin faqauluhum ghafurur rahim wa amma gururul usat minal mu'minin faqauluhum ghafurur rahim mukmin anu tertipu daya ku keyakinan teh nya ku keyakinan nu salahna faqauluhum ghafurur rahim ucapan manehna ghafurur rahim Allah mah jembar hampura jeung jembar kanyaahna ieu hah dosa wae nyantai tinggal sholat tobat tinggal istighfar beres jadi nganggap nate segala sesuatu teh Allah teh jembar hampura berarti ngeyelnya ngeyelkeun karena jembar hampurana Allah aya hikayat Pak abdi mendak ieu kapungkur dipaparin buku urerencangan kayak santri tapi lari taku nami buku nate di atas sajadah cinta teh aku di atas sajadah cinta karangan Habibur Rahman Asyiraji dina eta buku dihikayatkeun cariosna aya dua bersaudara rai raka sanasab tapi beda nasib saturunan tapi nasibna beda raka nama getol ibadah sadidin tentenya di masjid maca Quran wiridan itikafnya kitu keumah lah pada melan jalmi di lebat masjid mun rayina bentar pisan 360 derajat bertolak belakang rai nama tukang doraka cicingna mun zaman kiwari mah di diskotik wae mak non nyekek botol minuman mabok lacur wae kitu jeung kitu we tapi dua jalma eta kaeuntepan anu disebutna titik jenuh disebut titik jenuh naon titik jenuh teh di mana orang rasa bosen jenuh karena aktivitas nu sering ku urang dilakukeun walaupun hobi naon karasep teh mambaso unggal poe baso isuk baso beurang baso puting baso bosan moal bosan eta disebut titik jenuh namina masing hobi oge bosan orang mah nah eta disebut titik jenuh tapi hati-hatinya lamun aya titik jenuh hati-hati ya. Dua nana kaentepan anu disebut titik jenuh eta rakana bosen sadidinten di masjid wae urang hirup teh monoton amatnya unggal poe anu dihareup ka tempo teh pangimaran unggal poe teh Quran wiridan itikaf Quran wiridan itikaf bosen hayang teh tah bahasana hayang teh kumaha sih rasana nyobaan doraka jika adik urang tuh jika adik urang oh di urang pun doraka wae ieu mah hayang teh nyobaan engke kumaha lamun geus doraka balik deui ka Allah tinggal tobat da Allah teh maha Ghafurur Rahim Allah teh jembar hampura jeung jembarnya ahna nyobaan eta titik jenuhna lanceukna ayeuna adina sami kena ku titik jenuh bosan ya urang ya unggal poe abok deui mabok deui mabok lacur urang hirup kieu wah teh unggal poe nya hayang nyobaan ibadah jiga lanceuk urang ieu mah hayang ngarasaan kumaha sih ibadah teh nya lamun resepnya tuluykeun lamun teresepnya nya tinggalkeun dan ngaranna ge nyobaan titik jenuh arek nyusul lanceuk ka masjid supaya engke bareng di masjid lanceukna nyusul adina ka mana ka diskotik
arek arek nyamperkeun adi ah. Ya semua ieu mah yang nyobaan we gitu rek bareng jeung adi ya ame aya baturna nya adina ge arek ka masjid ah rek salat ame aya baturna jeung lanceukna nu tadina ti masjid mangkat ka diskotik rumah bordil adina nu tadina di diskotik mangkat ka masjid dikeresakeun teu moprok di jalan teh duka jalanan beda duka kumaha adina anu berangkat ti diskotik menuju masjid lebat masjid oh mananya si AA teh mun bahasa teh ieu lanceuk teh mananya jadi batur ah kebaiklah salat da titik julung doraka wae hayang nyobaan taat adina lanceukna berangkat ti masjid ka diskotik mananya adi teh nya ame aya baturna mabok nginum nu tadina mah duanana teh cuma nyobaan adina nyobaan panasaran rasana doraka kumaha lanceukna nyobaan doraka teh kumaha rasana adina nyobaan ibadah teh kumaha rasana duanana beda tempat adina ka tempat ibadah ka masjid lanceukna ka tempat doraka ka diskotik ditakdirkeun dina eta waktu teh terjadi gempa bumi nu dahsyat pisan wah 0, sekian skala Richter lah wah hancur porak-poranda kabeh bangunan porak-poranda ka asup masjidnya diskotik oge alancur satos gempa reda mun zaman kiwari mah tim SAR lah tim evakuasi milari korban-korban anu katimbun ku reruntuhan bangunan pas ka masjid heula yo di korehan bisa aya kapanggih aya mayit anu leungeun katuhuna nyekel tasbih bari kencana ngeukepan Quran pas ditelek-telek kek mun cek tim evakuasi teh asa wau ieu jelema lain si ieu teh anu sapopoe sok mabok wae lain si ieu teh sapopoe anu sok lacur wae ieu teh jelema ieu teh nah ayeuna ieuna pageuh keur nyekel tasbih ieuna keur nangkep Quran tos maca Quran meureun nya maot padahal kamari-kamari mah tukang doraka tapi akhir hayat jadi alus disebut husnul khotimah nya kitu deui ketika tim evakuasi milari di reruntuhan diskotik mayit-mayit kapanggih nya termasuk kapanggih aya lalaki anu leungeun katuhuna keur nyekel botol minuman leungeun kencana keur nyangkaleng awewe lacur meureun abok bari lacur ayo ke asa kenal lain ieu teh jalma anu sok di mana teh di masjid oh geuning ieu jadi aya di diskotik lain sapopoena henteu leupas geunina tasbih meni antel eta leungeunna kana tasbih kunaon ayeuna jadi nyekek botol kunaon ayeuna leungeun kencana keur nyangkaleng awewe maot jadi suul khotimah padahal sebelumna tukang ibadah adina sebelumna tukang doraka tah ieu keur nerangkeun lanceukna ieu lanceukna keuna ku igtiror naon igtiror teh terlalu ngeyel karena gopuru rohimna Allah doraka nyobaan gampang tinggal tobat kok Gusti Allah da gopuru rohim ieu Allah mah jembar hampura jembarnya ahna marukana meureun maot teh kumarena bisa diatur jadwalna meureun tungtungna mah maot tadi disebut iktiror naudzubillah min dzalik jadi lamun jalmi doraka kunaon masih doraka yeuh entong dianggap pusing atuh santuy we santuy santuy kumaha alam Allah gopuru rohim ieu tinggal tobat beres urusan dua tah disebut iktiror katim istibsyar naon istibsyar teh ngarasa bunga ku ayana doraka jadi doraka teh merupakan suatu kebanggaan wih urang sia urang kamari geus jalan-jalan jeung si eta bisaeun ngajak jalan si eta urang mah bisa
mun indah pokona mah doraka dibanggakeun. Ih janjian orang bobogohan jeung si eta di laut di ieu. Wah, batur mah teu bisa. Hayang ka manehna teh kudu make mobil wae, urang mah motor butut oge jadi. Naon isinya beungeut. Beungeut ganteng terlalu ganteng misalkan. Bunga tah jelema teh kudu nama doraka teh sieun. Ieu mah kalah kalah bunga. Tah kumaha nu kitu? Saur Imam Ibnu Athaillah dina kitab Hikamah, hatena maot disebutna. Kumaha si ari ciri hate hiji jalma maot? Saur Ibnu Athaillah, min alamati mautil qalbi, di antara ciri maot hate seseorang. Hiji, adamul husni ala ma fataka minal muafiqat, anjeun henteu ngarasa lebar lamun katinggalieun amal hade. Dua, wa tarkun nadami ala ma fa'altahu min wujudi zalat, anjeun henteu sieun teu nalangsa lamun nyieun dosa. Ieu mah kalah ka bunga. Naudzubillah min dzalik. Jadi bunga tah keur dosa teh goreng kaeuntepan ditambah ku bunga dina ngalakukeun doraka nya leuwih goreng. Tilu tah tina opat rupa teh. Nu kaopatna isror. Naon isror teh? Terus menerus karena ngalakukeun dosa walaupun anu diterus meneruskeunna dosana dosa leutik namana isror. Mawi Imam Ibnu Athaillah nyebatkeun la kabirota ma'al istighfar wala sogirota ma'al isror. La kabirota ma'al istighfar, henteu kaasup dosa gede ari di istighfaran wae mah. Abdi teh tos ngalakukeun dosa gede tapi istighfar wae moal gede. Wala kabirota ma'al isror nya teu kaasup dosa. Wala sogirota ma'al isror nya teu kaasup dosa leutik ari angger mah. Ya abdi mah dosa leutik tapi sering. Oh nya jadi dosa gede ari sering mah. Tak ieu abdi sareng murang kali ka tos ngadugikeun nunjuk ngaos tafsir. Ieu anu disebut penyakit raun. Naon penyakit raun teh? Karat dina hate. Kumaha karat dina hate teh? Nya kumaha disebut karat dina hate teh? Disebut karat dina hate teh nya eta saur Sayyidina Ali, innal iman la yabdu fil qalbi nuktah baydo. Iman atau amal hade itu seperti orang nuliskeun titik bodas. Lamun katakan papan tulis hideungnya blackboard, lamun papan tulis hideung dititikan wae ku kapur bodas tek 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 lila kalilaan eta papan tulis nu hideung teh bakal katutupan ku warna bodas. Tak amal hade teh jiga kitu. Lamun jalma ngadamel amal hade jiga nitik bodas dina hatena. Kullama zdadal iman izdadadalikal bayat. Semakin bertambah keimanan, semakin bertambah amal hadena, semakin bodas we hatena. Malal abdul iman ibyadul qalbu kulluh. Lamun iman geus sempurna bodasna nya geus iman ge bodas hatena semakin bodas deui. Sabalikna wa innan nifaq layabdu fil qalbi nuktah sauda. Munafik atawa doraka teh seperti titik hideung dina hate. Contoh ieu contoh supaya paham. Ieu kertas bodas, Pak. Kertas bodas. Jadi hati orang teh seperti kita anu can aya dosa. Lamun misalkan orang berbuat dosa seperti ngadamel titik hideung hiji. Itu hiji. Dua dosa, dua titik hideung. Tilu dosa, tilu titik hideung. Opat dosa gitu ini. Kira-kira selama 24 jam. Hiji dua ngadamel dosa. Hah? Hiji dua. Seueur meureun abdi mah. Berarti lamun seueur dosa terus seperti orang ngadamel titik hideung dina hate. Kullama zdada nifaq, lamun bertambah dorakana izdada dalika sawada, maka eta hideung teh semakin bertambah. Paidastakmalan nifaq iswadal qalbu kullu. Lamun munafik geus banget nya hatena geus hideung. Ta ieu anu ku Gusti Allah disebatkan di surah Al-Mutaffifin ayat 14, kalla bal rona ala qulubihim ma kanu yaksibun. Untuk
tapi hatena bakal jadi berkarat gara-gara pagawean dosa eta jalma-jalma. Jadi lamun hate tos berkarat tina perbuatan dosa anu dianggerkeun nya walaupun dosa leutik tapi ari dianggerkeun mah bakal berubah jadi hideung eta teh hate teh disebutna ron. Naudzubillah min dalik. Tah isror teh bisi kitu, bisi jadi raun, penyakit raun. Uyandi kana bab ieu. Jadi amanahna seorang imam disebut amanah teh nyaeta di antawisna dirina sing ulah kaancikan ku pasek nembong kenting doraka, ulah kaancikan ku dosa gede, ulah nganggerkeun kana dosa-dosa leutik. Tapi kan jalmi mah teu luput tina dosa. Jadi saur pikih mah sah-sah wae. Ngan pedah henteu ideal lah. Ideal nama imam teh anu beh dituna bersih tina dosa, beh dieuna lah henteu pasek teuing, henteu ngalakukeun dosa gede teuing. Kitu rupina mah Pak, sementawis anu kasanggakeun mudah-mudahan sing janten ilmu manfaat barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saat acan ditutup manawi anu badhe naros mangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Pak. Assalamualaikum. Alhamdulillah kahartos penjelasan anu Bapak nembe sampaikan. Badhe naros Pak terkait wakaf. Ada salah satu seorang wakif yang mewakafkan untuk bangunan masjid dan kemudian oleh anak keturunannya dijadikan rumah tempat tinggal. Nah, apa hukumnya Pak dan cara menyikapi kita seorang muslim itu seperti apa Pak? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakantenan bilih nu saneh. Aya. Cakap. Halo. Eh, Bentar. mangga. Perkawis tadi teh ya anu masjid teh aya imaroh, idaroh, riayah mainten ya. Ari imaroh teh kanggo Fisik. takmir masjid mainten ya. Mohon. Muadzin imam. Idaroh kanggo bangunan, pamiri ayah kanggo pangriksa atau napi naon teh pemeliharaan gitu nya. Dina wakaf aya anu tadi disebutkeun mutlak. Wakaf nanti mutlak kanggo imaroh panginten Mutlak, imaroh sareng masolih. Kanggo dihususkeun kanggo eta we cenah makmuran masjid. Namung masjid teh tos teu cekap, lahanna sempit, dipeserkeun taneuh. Lamun teu dipeserkeun kana lahan kumaha kitu nya. Da jamaah tos membeludak. Kumaha tah sapertos kitu permasalahanna sedengkeun tadina wakafna wakaf mutlak teh. Wakaf mutlak dipeserkeun kana taneuh maksudna. Nuhun. Wakaf mutlak teh anu kanggo takmir masjid nya enten kanggo muazin, tapi kebutuhan anu mendesak nyata lahan kanggo bangunan masjid memperluas margi jamaah tos membeludak sangeun pinten gitu apun enggak wajib. Cakap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakaf nu terkenal nu ayeuna teh wakaf produktif ya. Atau wakaf tunai. Tapi di dalam wakaf tunai itu ada jangka waktu tertentu gitu. Abdi ngawakafkeun artos 10 juta
jangka waktu 5 tahun. Dan setelah 5 tahun dicadak deh wakafnya. Da ayeuna upami urang ngawakafkeun benda tidak bergerak, sawah, tanah gitu, tapi ahli waris nih nyandak deui eta tiasa henteu. Nah, upami lebih aman mungkin disertifikasi tanahnya itu atau masjidnya itu atau sawahnya itu di atas namakan masjid, sertifikasi wakaf. Nah, ya kumaha menurut tuntutan agama pertos gitu. Itu wakaf tunai memang sudah dipraktekkan di Bank Syariah Mandiri, sudah dipraktekkan ada. Gitu aja pertanyaan. Ya, cakap ente. Bismillahirrahmanirrahim. Nuka hiji wakaf dialih fungsikan berenya. Wakaf tidak sesuai dengan apa masyaratuhul wakif. Nah, wakaf anu tidak sesuai dengan apa yang diharapkan kudu ngawakafkeun. Abdi kantos maos dina kitab Az-Zawajir karangan Ibnu Hajar, kitab anu nerangkeun tentang masalah dosa. Jadi upami dina anu ditaroskeun si ahli waris mengalih fungsikeun niat dari si wakif ieu kanggo masjid kalah diangge bangunan kanggo pribadi, jelasna doraka. Ya. Naon alasan dorakana? Ala khilafi ma syaratuhul wakif, bahasa dina kitab Zawajir mah nyaeta tidak sesuai dengan apa yang diinginkan ku si wakaf, si pewakaf eta si wakif. Ya berarti melakukan hal eta dosa terasna wakafna nya maaf katanya bisi almarhum lah di alam sanahna henteu tenang sabab sesuatu anu diniatkeun ku anjeunna eta hal eta teh goreng nyambung sakantenannya nyambung ka pertarosan nu katilu si ahli waris nyandak deui tanah wakafnya sami meureun nya sami lah sekelas lah ari ieu mah ku si ahli waris teh kalah didamelkeun imah gitu pribadinya sekelas lahnya sekelas, jadi seolah-olah merebut deui eta sata candi nya itu painten walarananya walarana hal eta teh berdosa. Naon titik dosana? Ala khilafi ma syarratuhul wakif bahasana, karena beda dengan apa yang disyaratkan oleh orang yang mewakafkan. Saterasna kumaha tah si ahli warisna tak supaya entong aya tragedi gitu kantos Pak abdi mau nyebatkeun daerah aya jalmi aktivis milari dana kangge pembangunan suatu pesantren di daerah tertentu sabab eta pesantren teh Pak diruntuhkeun. Naonna si dirugrukeun diruntuhkeun, jadi kurama nama si taneuh teh tos diwakafkeun kanggo ngadamel pesantren. Ya ku kiaina didamel pesantren. Ramakna atanapi si wakif nu ngawakefkeun ngantunkeun. Terus nya biasalah ari keur gelap hate anu geus diwakafkeun ge ari ku hawak mah yang dicandak ku ahli waris. Nya digugat ku ahli waris. Kina panginten henteu enggal nganyuratkeun nyertifikatkeun eta taneuh. Masuk deh ka perdata nya eleh pesantren anu gaduh pesantren tersebut teu gaduh bukti bahwa ieu tos diwakafkeun ari keluarga gaduh sertifikat taneuh. Gaduh sertifikat taneuh dulu kakumaha lah Pak ngenesna diruntuhkeun pesantren sabab taneuhna cenah ini tanah di pesantren dibangun di tanah orang tua kami tidak mewakafkan cek kiai teh ngawakafkeun jang ngawakafkeun ka kungkur mohon mana ajengan buktina nya pokona mah ngawakafkeun dina hukum teu tiasa
kepercayaan tah kumaha nya kudu di enggal-enggal di surat menyuratkan gitu nya punten-punten kan tanya boro-boro urusan wakaf urusan utang piutang ge kudu aya saksi ida tada yang tum bidainin ila ajalim musamman faktubuh nya kudu disuratkeun ge bisi kieu pan maneng jem duitnya hai geura bayar mana ari ieu sih ari ieu tah ieu tanda tangan maneh baheula ieu saksin heueuh tah bisa kitu sok poho bukti apa man kieu hayu geura bayar hutangna anak ira kitu bawa hutang ih baheula oge mana buktina mana saksina tapi sih kitu nya kan tenan urusan wakaf oge makana saya upami enggal-enggal disuratkeun dina masalah wakaf eta ya, jadi upami ahli waris nu kitu doraka ya doraka naon titik doraka naon tadi teh ya ala khilafi ma syarratohul waqif nyulayaan jeung naon anu dilakukeun anu dimaksudku anu ngawakafkeun eta saterasna ieu jawaban sampai jawaban perkiraannya Kang Ustadznya ya abdi mudah-mudahan redaksi khususnya kependaknya yang jawaban perkiraan setengah-setengah lah ngan kirang langkung ge wakaf mutlak diangge dipeserkeun taneuh wakaf mutlak dipeserkeun taneuh ieu lahan teh tos sempit tapi diperluas ya diperluas karena memang teu cukup jadi sanes kangge pembangunan tapi kangge fisik masjid mungkin kieu disebutna mungkin teh carana bisa kieu si wakif teh sebelum ngawakafkeun teh ya, si wakif sebelum ngawakafkeun teh misalkeun lamun teh mabeh berlatos tah ieu kangge ngalegaan masjid bisa tapi misalkeun teu kitu ieu mah tos berbentuk sawah takkan tos berbentuk sawah tak ieu cenah lamun disebutkeun wakaf imaroh dah kangge fisik ya ieu misalkeun kangge wakaf mutlak tak kumaha lamun teh mah dilebetkeun kana meser kana taneuh bilih kalebet henteu sah ya da urusana kangge pembangunan pilih kalebetkeun kana atas tapi puntennya ieu jawaban rada ngambak kayak ku abdi minggon payun insyaallah diwalar kalawan redaksi nu aya pada redaksi saya bisa disebutkeun da ieu peruntukan kana pembangunan tapi ari taneuh mah bukan pembangunan tapi perluasan nah sementawis walaran di Kang Ustad ku abdi ditangguhkeun heula pilih lepat ka abdi milari di redaksi nu aya kitu pinten insyaallah Kang Ustad ke mungkin payun abdi dikeun aya dina sanes kami benda wujud tidak bergerak seperti sawah gitu abdi ngawakafkeun ka masjid 2 tahunan biasa gitu wakaf teu tiasa di waktu-waktu wakaf teu tiasa di waktu gitu ya mun bade eta mah meureun ditambutkeun meureun bahasana wakaf teu tiasa di waktu-waktu biasa cakap nah kitu nya Kang Ustad kayak ku abdi di Pilardi atana bisa aya nu ngawalor sanes mangga ngan abdi paur salah bisi sanes kitu keterangan sakitu rupi nama pamita aya nu tadi sakitu nu kasangkakeun Allah alam bisawab Allahul muwaffiq ila aqwamit thoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ngaturkeun nuhun ka guru urang sadayana anu parantos masihan ilmu ka urang sadaya mudah-mudahan urang sadayana sing tiasa nampina sareng tiasa ngajantenkeun ilmuna kalian tiasa ngamalkeunana amin amin Allah ya rabbal alamin kanggo acara terakhir nyaeta doa tutup bade disanggakeun ka guru urang sadayana karsana Kiai Haji Lukmanul Hakim sumangga baktosna dihaturang Allahumma
Allahumma salli wa sallim ala sahabibina syafi'ina wa maulana Muhammad radhiyallahu ta'ala an sadatina sabi rasulillahi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yu'abi ni'amahu wa kabi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa li 'azimi sultanik. Allahumma alif baina qulubina waslih tata maidina wahdina subulas salam najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna minal fawahisy ma dhara minha wa ma batan wa barik lana bi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dzurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waj'alna syakirin li ni'matika musnina biha qabiriha wa atim alaina. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah fid din wal akhirah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana ighfir lana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma ij'alna wa auladana min ahli ilmi wal khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli syarri wad dhair. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi Muhammadin bal subhana rabbika bil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.